Tapi posisinya kumaha bebas. Ramang Bu. Alhamdulillah. Yang sarumping sadayanya Bu. Surat Fussilat surat ke-41 ayat 30. Fussilat surat ke-41 ayat 30. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal ardu binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, nawwir qulubana, terangilah hati kami semua, binuri hidayatika, dengan cahaya hidayahmu, kama nawartal ardo, sebagaimana engkau menerangi bumi, binuri samsika, dengan cahaya mataharimu, abadan abada, selamanya. Birahmatika ya arhamar rahimin, karena rahmatmu wahai yang maha pengasih lagi maha penyayang. Alhamdulillah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Segala puji hanya milik Allah, Allah yang maha rahman, Allah maha rahim, Allah rabbul alamin. Pada hari ini Allah telah mempertemukan kita kembali dalam kajian Rabu subuh. Mudah-mudahan Allah memberi hidayah, inayah, taufik, sehat, afiat ka urang sadayana. Majelis yang paling Allah cintai adalah majelis kita, majelis taklim, masjid. Di masjid diisi kurang sadayana dina ngadadar ngaguar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Seorang ahli surga, sering saya sampaikan,
seorang ahli surga, pemimpin di surga, memberikan nasihat pada anaknya. Ya bunayya jalisil ulama, wahai anakku, duduklah kau dengan para ulama. Siapa ahli surga tersebut, Bu? Luqmanul Hakim, ya Bu ya. Luqmanul Hakim yang usianya 1000 tahun. Ya bunayya jalisil ulama, wahai anakku, duduklah kau dengan para ulama. Wajahimhum birukbataika, lipatkan dua lututmu. Fa innallaha yuhyil quluba binuril hikmah, karena Allah akan menghidupkan hati Anda binuril hikmah, dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardu biwabilis sama, sebagaimana Allah menghidupkan bumi dengan air yang turun dari langit. Jadi kita bagaikan tanaman. Kalau tanaman sering disiram, maka tanaman tersebut akan tumbuh subur. Kalau manusia sering disiram, seperti hari ini kita cari ilmu, baca Al-Quran, baca hadis, maka hati kita akan tumbuh subur. Tapi kalau tak pernah disiram, maka hati kita akan mati. Hati kita akan mati. Kalau hati mati, segala tubuh kita akan mati. Tangan mati, kaki mati, karena apa? Karena hati mati. Ya, untuk menghidupkan hati kita, mangga orang sami-sami ngawaskeun surat Fussilat, surat ke-41 tikawit ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum bil hayati dunya wa fil akhirah walakum biha ma tastahi anfusukum walakum biha ma tad'un. Nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawil hasanatu wa la sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsanu fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqaha illa alladziina sabaru wa ma yulaqaha illa dzu hadzin azim. Innal ladzina sayastuna jama-jama qalu maranehna nyarita Rabbana pangeran abdi sadaya Allahu Allah. Summa terusna istaqomu maranehna istiqomah teguh tangguh. Tatanazzalu maka bakal turun alaihim kamaranehana al malaikatu malaikat. Allah tahobu aranjeun kabeh ulah reksieun wala tahjanu anjeun kabeh ulah resedih. Wa absyiru maka maranehana dibere pangbubungah bil jannati ku surga. Allati anu kuntum kayaan maraneh kabeh tu'adun geus dijanjian. Nahnu kami auliyaukum anu nang tayungan aranjeun kabeh fil hayati dunya dina kahirupan dunya wa fil akhirah jeung dina kahirupan akhirat. Walakum jeung pikeun maraneh kabeh piha didinya di akhirat matas tahi namun kumaraneh dipikahayang anfusukum tegesna dipikahayang ku diri maraneh kabeh. Walakum yang pikir maraneh kabeh piha didinya mah tadaun naon ku maraneh kabeh dipensa. Nuzulan pamasihan bagian turun min ghafurir rahim
ti pangeran anu maha panghampura tur nu maha asih. Wa man ahsanu jeung eueuh anu leuwih alus qaulan hiji omongan hiji ucapan mimman da'a tibatan jalma anu ngajak ilallahi ka Allah wa amila sholihan jeung anu ngajak amal soleh wa qala jeung manehna nyarita innani sayaqtasna kuring minal muslimin ti bagian jalma anu muslim. Wala tastawil hasanatu jeung teu sarua al hasanatu kahadean wala sayiatu jeung kagorengan. Idfa pektola billati hiya ahsan ganti kun leuwih alus. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu saestuna naon anu aya di hareupeun anjeun jeung di hareupeun manehna teh handawatun asalna musuhan. Ka'annahu saperti manehna teh waliyun anu nulungan hamimun tur sasabatan. Wa may yulaqaha illal ladzina sabaru jeung teu manggihan manehna illal ladzina sabaru kajaba jalma-jalma anu salabat. Wa may yulaqaha jeung teu manggihan manehna illa kajaba dzu haddin anu ngabogaan bagian adimin anu gede. Atos eta hartos namanya Bu. Ibu-ibu kantor tangtos parantos apal hartosna sering tepang sareng ieu ayat lain sakali lain dua kali lain ngan sakadar di hiji pangajian tapi di tiap pengajian ku ustad sering dihartoskeun bahkan sering dibahas. Tapi itulah keistimewaan Al-Qur'an. Semakin kita banyak baca, maka semakin kita paham, semakin kita mengerti. Ya, tidak ada istilah bosan baca Al-Qur'an. Itu juga yang dibacanya. Tidak ada. Karena apa? Allah sudah memberikan contoh ketika kita sholat yang selalu didawamkan adalah surat Al-Fatihah. Aina mah tong surat Al-Fatihah tuh Al-Baqarah we ganti teu tiasa. Bosen teu ketika baca Al-Fatihah? Tidak. Padahal orang diajar sholat dileuletik, dibaca Al-Fatihah bolak-balik. Bahkan semakin sini kadang kita mengeluarkan air mata ketika kita baca Al-Fatihah. Kenapa? Karena semakin sini semakin kita paham dan semakin kita mengerti. Itulah keistimewaan ayat Al-Quran, termasuk surat yang lainnya. Surat Al-Fatihah Ummul Quran, induknya Al-Quran. Abstraksi yang ada di dalam Al-Quran dari mulai juz 1 sampai juz 30 yang terdiri dari 114 surat. Abstraksinya ada di dalam Al-Quran. Ya, gambaran pendahuluana aya dina Al-Quran. Makanya ada orang yang menafsirkan geus we baca surat Al-Fatihah sarua eta teh jeung maca Quran 30 juz. Ya, ya. Betul dia abstraksinya. Al-Quran 30 juz ada dalam Al-Fatihah. Tapi abstraksi Al-Fatihah tidak akan dipahami oleh kita kalau kita tidak membaca yang 30 juz. Tetiasa cukup baca Al-Fatihah maka harti lamun teu ditopang dengan juz-juz berikutnya, dengan surat-surat berikutnya. Bisa paham arti surat Al-Fatihah kalau yang 30 juz kita baca. Ya, memang dina salat sebagai bacaan yang wajib dibaca. Sehingga Rasul mengatakan la salata illa bi Fatihatil kitab. Tidak sah salatnya kecuali orang membaca surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah itu dari mulai bismillah sampai waladolin menurut sebagian ahli tafsir. Ada yang menafsirkan juga dari mulai hamdalah sampai ke waladolin. Kalau kita masuk
ketika imam membaca ihdinas siratal mustaqim dan kita masuk, jangan dikejar oleh ibu, oleh bapak. Urang ameh teu nambihan sarokaat, urang kawitan we cenah ti bismillah engke kaberi teu tiasa. Ya, teu tiasa. Apapun yang terjadi ikuti imam. Sedikit kita bahas ya, sedikit kita bahas. Jadi kalau ketinggalan Al-Fatihah walaupun 1 ayat, walaupun 2 ayat, tetap ketinggalan Al-Fatihah, maka kita harus nambah 1 rakaat. Kalau ketinggalannya 1 rakaat gitu, Bu. Ya. Nah itu tekenging dikejar. Paida kabbaro pakabiru, lamun imam takbir anjeun. Tapi setelah imam sempurna takbirnya. Jadi ulah kareng name Allah, urang kuat mengiringan Allah. Jadi sempurnakan dulu imam mengucapkan Allahu Akbar, baru kita Allahu Akbar. Gitu kok. Ya. Lamun rakaah parka'u, kalau imam ruku maka ruku. Maka di kita ketika imam Allahu Akbar bangkit dari sujud, masih banyak ibu-ibu yang berdoa lama. Karena itu sujud terakhir, mal tinggalin ieu gitu ya Bu ya. Panasaran imam mah sujud terakhir nanti teu lami, urang mah biasa lami, ngadekluk weh lami imam geus ka mana oge. Tidak seperti itu kalau kita salat berjamaah. Ya. Jadi tong ngadoa sosoranganan, tuturkeun imam. Karena Pak idza kabaro pakabiru. Itu mah selintas pandang tentang salat ya Bu ya. Karena kita berangkat dari surat Al-Fatihah. Bahkan di hadis Bukhari mah Bu, ada hadis Bukhari dan Ibu boleh lihat dalam risalah salat. Saya ngaji abdi ngaos ka Ciwidey Bu. Di Ciwidey atos di jama qasar antara duhur dengan asar. Sumping ka dieu ternyata jami keur salat asar. Maka abdi mah enggak tiasa ngiringan deui salat asar. Yang salat asar kedua itu hukumnya sunat. Ya, tinggal dina keputusan Dewan Hizbah. Bilih yang mah bilih ibu bapak teh can ngaraos gitunya. Tapi orang masuk hitung-hitungan matak di kosor oge ameh teu salat deui kan gitu. Iya. Sampai ke naneangan di jalan ameh kitu salat deui urang kosor heula di dieu. Kan gitu ya. Boro kudu nambahan di dieu. Ya, jadi hoream lah istilah nama. Ya, tos dina salat mayit mah lamun daya imam kita boleh beberapa kali mengimami ya, jadi imam dina salat jenazah. Widih kan ibu kan ayat ieu insyaallah. Jadi semakin tadi berangkat dari semakin banyak dibaca ayat Al-Qur'an, maka akan semakin istiqomah, semakin dipahami dan semakin dimengerti. Dan saya yakin yang kita baca hari ini bukan baru kali ini dibaca, tapi udah berulang kali, mungkin udah ratusan kali. Bukan kali ini ibu dengar dari penceramah, bahkan sudah beberapa kali. Tapi ketika ditanya asa anyar deui, kan gitunya Bu. Iya. Allah ngeningakeun dina ayat ieu, inna saestuna. Inna teh harfu nasbin wa taukidin Bu. Huruf nasab dan huruf taukid yang artinya benar-benar. Lain heureureuyan, lain ngan sakadar berita biasa, tapi ini berita luar biasa, sehingga diawali dengan kalimat taukid ya, benar. Alladzina qalu rabbunallah, jami anu nyarita rabbunallah pangeran kuring Allah, jami anu tetap mempertahankan dua kalimat syahadahnya gitu. Nawawi disebut ku hadis Rasul, al-islamu sahmun, Islam itu saham gitu ya. Wassalatu sahmun, wazakatu sahmun, wasiyamu sahmun, wal hajju sahmun.
rukun Islam yang 5 teh eta teh saham. Dan saham yang diberikan oleh Allah itu adalah yang dibekali oleh Allah adalah saham Islam dengan 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan ayat ini menyatakan jika saham itu tidak dirusak, Allah tahobu wa la tahjani, jangan engkau takut dan jangan engkau sedih. Ya, makanya jangan sampai merusak saham yang sudah Allah berikan. Tidak sedikit orang merusak saham sehingga tidak yakin lagi bahwa Allah itu sebagai Tuhan anu masihan rizki, anu maha ningali gitu ya. Ari leres dina kayakinan mah angger asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, tapi dina praktek sadidinten seolah gitu. Seolah-olah amun kusim kuring dicontohkeun teh Bu, nalika anak pemeras susu nyarioskeun atuh Amirul Mukminin teu ngadangu, tapi Pangeran Amirul Mukminin anu ningali jeung nu uninga, kan gitunya punya. Itulah geus kembali karena keyakinan akidah sagala ge Allah ningal gitu. Tadi dia disebutkan innal ladzina qalu rabbuna Allah anu nyaritakeun bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah summastaqamu, terus manehna teh istiqomah ya, istaqama yastaqimu istiqoman hartosna nangtung gitu. Didinya we angger tatanazzalu alaihim malaikah, bakal turun ke aranjeun malaikat. Kapan turunnya malaikat? Orang nepikeun ka ayeuna can pernah ningali malaikat. Karena kalau kita pernah melihat malaikat berarti malaikat bukan makhluk gaib lagi. Tapi kalau kita lihat hadis bahwa malaikat itu akan menjemput kita ketika kita sakaratul maut. Ya, nalika kita sakaratul maut nu kabayang ku urang memang malaikat katingali. Malaikat ngejemput nembongan, tapi ada malaikat adab dan malaikat rahmat. Ada malaikat adab non syadidul intihar giladun, syadidul intihar nyagalak nyabengis gitu kan. Naudzubillah min dzalik. Iya, tidak pernah kita menginginkan hal seperti itu. Tapi orang mah hoyong anu kumaha tatanazzalu alaihim malaikah, malaikat teh lungsur bari nyarioskeun alla takhafu wa la tahzanu, ulah sieun ulah sedih. Bu kullu nafsin dha'iqatul maut, semua jiwa pasti akan mengalami mati. Dan kita yakin itu. Kapan itu matinya kita tidak tahu, tapi itu pasti. Tapi itu pasti. Dijemput oleh malaikat juga pasti. Karena kenapa? Karena penjemputan malaikat ketika kita menghadapi kematian, akan dicabutkannya ruh. Bagaimana kalimat Allah tahobu wa la tahzanu itu bisa ditafsirkan dengan hadis dari Baro, hadis riwayat Ahmad. Hadis Baro, hadis riwayat Ahmad. Innal abdal mu'mina, seorang hamba yang beriman. Hamba yang beriman Bu, anu beriman teh sok sering dipanggil ku Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, ya. Wahai orang yang beriman. Kadang setelah orang yang beriman teh aya parentah, aya larangan, aya oge berita. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah. Berarti parentah mun rek abus Islam sakabehna. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu riba. Jangan kamu makan riba, melarang gitu nya punya. Pamin dina ayat sanes merupakan berita untukmu adalah surga. Nah, kumaha hamba nu iman bakal disumpingan malaikat innal abdal mu'min, innal abdal mu'mini, sesungguhnya hamba
enggak al-mu'mina ya, karena jadi sifat. Innal abdal mu'mina, sesungguhnya hamba yang beriman, idza kana fin qita'i minad dunya, ketika dia diputuskan dari urusan dunia. Artinya hari pemutusan. Hari pemutusan teh hari sakaratul maut, dicabutnya ruh. Geus aya nama anjeun geus putus tina urusan dunia. Geus teu aya hubungan naon deui di alam dunia gitu. Terus kumaha wa ikbalil minal akhirah. Anjeun sing hareupeun kana urusan akhirat. Tah kitu Bu. Karek teu damang wae nuju kamari usum Covid. Asa moal hirup deui. Terus orang boga emutan, ya Allah lamun ku Gusti dipasihan deui Yosua, abdi mah rek ibadah. Soalna naon digana handeueul hanjaka lamun hirup nepi ka danget ieu. Perasaan can boga bekal, can boga anu gitu nyebutnya. Ayeuna mah geus diponis ku malaikat. Cenah anjeun geus putus tina urusan dunia dan yang dihadapi adalah urusan akhirat. Jigana orang reuwas mayunan anu kalimat sapertos itu. Tapi apa yang dikatakan malaikat? Nazala ilaihi malaikatun minas samai. Maka malaikat bakal lungsur di langit. Makanya malaikat disebut sebagai makhluk langit ya, penduduk langit ya. Ada istilah terkenal di bumi tapi tidak terkenal di langit. Ada istilah terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi. Ada orang terkenal di bumi tapi tidak terkenal di langit. Di bumi nama saha teu apal sipulan. Dia jabatannya tinggi, hartanya banyak, dunianya sukses. Tapi ketika di langit malaikat gak pernah ada yang kenal pada dia. Kenapa malaikat tidak kenal pada dia? Malaikat rahmat maksudnya. Karena saya tak pernah mengenal dia ada di masjid. Karena saya tak pernah mengenal dia di salat berjamaah. Saya tidak pernah mengenal dia bacaan Al-Quran. Jadi pantas kalau dia terkenal di bumi, karena yang diuruskan hanya urusan dunia. Di awal gugah nepikeun ka bobo deui, nepikeun ka gugah deui, yang berputar adalah urusan dunia. Malaikat enggak pernah mengenal dia dan kita tidak menginginkan seperti itu. Kalau tidak pernah mengenal, ari kumaha engke kenal nama malaikat penjaga surga? Bu ya. Kalau di surga ada samaniyatu abwab, ada 8 pintu yang ada di surga, babul sedekah, babul zakat, babul jihad, babul haji wal umroh gitu kan. Babul salat, babul rayyan gitu. Dina salat terkenal kata malaikat penjaga salat. Mata kenal liwat hari-hari we penjaga pintu surga teh. Soalna teu wau ka manehna. Nah, beda jeung Abu Bakar. Ketika Abu Bakar lewat, maka seluruh pintu terbuka dan seluruh para malaikat memanggil dia. Cek pintu salat teh, wahai Abu Bakrin, masuklah engkau melalui pintuku. Canggah jorowok di pintu jangkat, masuklah engkau melalui pintuku. Jigana lamun urang anjang ka hiji kampung, kabeh nu boga imah sing jararowo. Naon hayang dilinggihan melalui pintu ini. Babu jihad, wahai Abu Bakar, masuklah melalui pintu ini. Ya Bu ya. Pikabitaheun hirup jiga Abu Bakar. Karena apa kata Abu Bakar? Ya Rasulullah, engkau menerangkan bahwa pintu surga itu ada 8 pintu. Bab ini, bab ini, bab ini. Adakah orang yang bisa masuk melalui pintu manapun? Kata Rasulullah, wala alaka. Aku berharap kayaknya engkau wahai Abu Bakar. Ya. Dan wa ma yuntiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasul enggak pernah berbicara sembarangan kalau bukan wahyu dari Allah. Kenapa? Babu salahnya Abu Bakar atuh Bu dalam hal salat. Salat sekarang itu jam 4 lebih 6 menit ya. Abu Bakar mah geus di jam 3 aya di masjid. Aya teh di masjid Al-Jihad nu jam 3 tos aya di masjid. Aya biung teuing Bu, ibu anu teh aya teh. Aya ya bapak-bapak mudah-mudahan gitu.
Mata ketika Umar datang 3:30, saur Umar bin Khattab, Abu Bakar mah meni resepnya unggal subuh geus aya, kuring mah cenah isuk erek hudang tanginas. Erek abus ka masjid pangheulana. Ternyata enjingna teh saur Umar bin Khattab mangkirang kuring di tanginasan, angre Abu Bakar mah teu kapiheulaan. Nah, sapertos itu Bu, fastabiqul khairatnya ya. Dan suatu hari Rasul bertanya pada para sahabat, siapa yang hari ini saum ana ya Rasulullah? Kata Abu Bakar, siapakah yang hari ini sudah menengok orang sakit? Ana. Siapa yang sudah mengantarkan jenazah? Ana. Siapa yang memberi miskin makan orang miskin? Ana. Padahal eta teh isuk-isuk Rasul teh narosna teh. Ya, urang mah isuk-isuk wayah kieu can gawena naon? Lah pamiwayah kieu gitu ya. Rupina ari namina enjing-enjing mah sebelum datangnya waktu duhur. Jadi ketika Rasul bertanya, makanya Rasul sudah mengantarkan jenazah. Mau mungkin jenazah diantarkan subuh-subuh gitu ya Bu ya, sebelum waktu duhur. Tapi Abu Bakar mah tos rebo ku amal. Sehingga pantes lamun sing jorowokna para malaikat dari tiap pintu. Dan itu hadis Nabi, dan itu akan kejadian, dan itu ibroh bagi kita, pelajaran, gambaran bagi kita. Yang kita khawatirkan sok sieun eueuh patok anu muka hiji-hiji acan, reka mana orang jalan. Naudzubillahi min dzalik. Karena apa? Kita introspeksi diri. Jihad orang yakin indit ka pangajian teu bisa mulus di pengajian ge, bisa ngadangukeun dengan 10 menit gitu ya Bu ya. Kadang-kadang ngaji ngan sakadar sajam kurang, ngobrolna ka itu ka dieu leuwih ti sajam. Mata cek si bapak, nah ngaji teh biasana balik jam 6, ayeuna jam 7. Nah, pami ngobrolna kudu bermanfaat mah langkung sae gitu nya Bu nya. Nah itu lamun orang introspeksi diri, tapi orang mah diupahan ku Allah. Berdoalah engkau Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina. Ya Allah, taqabbal minna, terimalah dari kami salatana, salat kami ya Allah anu ngan sakil buktosna. Salat subuh 2 rakaat, pohok 2 hiji, padahal ngan 2 rakaat make sujud sahwi. Anu atas itu tuh Bu, pasti ayat ya Bu ya. Terus orang ngadu ke Allah, ya Allah mung 2 rakaat, berjeng 2 rakaat tadi subuh karek cike nih dilaksanakan, ditanya surat naon nu dibaca geus poho deui. Gitu nyamunya. Nah itu. Tapi saur Allah, Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina. Semua ibadah kami, karena hayatuna kullu ibadatun. Apapun yang kita lakukan dasarnya lillah, maka jadi ibadah. Gitu. Semua. Kenapa? Birahmatika ya arhamar rahimin. Karena rahmatmu wahai yang maha pengasih, maha penyayang. Ku rahmat Allah mah salat make sujud sahwi ge ditampi. Ku rahmat Allah mah ngaji di masjid ngadonunutan ge ditampi. Gitu nya Bu. Karena rahmat Allah gitu. Insyaallah. Lajeng innal abdal mu'mina idza kana pin kita imina dunya wa iqbali minal akhirah nazala ilaihi malaikatun minas samai, turun malaikat cenah ti langit Bu. Kabayang urang keur ngap-ngapan sakaratul maut, tiba-tiba aya nu ngabring ti langit reuas moal nya Bu. Reuas di kana mah Bu. Soalna teu wawuh gitu. Oh nya meureun ieu teh maot teh gitu. Tak ada gambaran kenapa matanya selalu terbelalak ke atas, ningali teu wau jeung urang sabab lagi menghadapi kehidupan yang akan dia hadapi. Malaikatna kumaha saurna biyadul wujuhi, anu wajahna sangat putih, menunjukkan bahwa malaikatna karasep gitu Bu. Raramah biyadul wujuh, senyum gitulah Bu ya. Ka'anna wujuhum samsu, wajah-wajahna teh bersinar bagaikan sinar matahari.
Tekabayang ku orangnya sinar matahari jiga kumaha, malaikat pikar sepena jiga kumaha. Ma'ahum kafanun min akfanil jannah. Eta cenah malaikat teh marawa kain kapan tina kain kapan anu aya di surga. Moal kain kapan tina kain kapan anu aya di surga. Wahanutun min hanutil jannah, mawa minyak wangi tina minyak wangi nu aya di surga. Geus kabayang ku urangnya Bu, geuningan urang teh jadi ahli surga, saana malaikat nyandak minyak wangi dari surga, kain kapan dari surga, lain mawa paneungeul. Lamun mawa paneungeul geus jelas urang reuwas. Moal rek aya nu diteungeul kecuali diri urang, naudzubillah min dalik ya Bu ya. Dan itu yang harus terpikirkan oleh kita. Hatta yajlisu minhu maddal basari, sehingga eta malaikat teh dariuh di antara anjeun maddal basar sebatas mata memandang. Jumlahna malaikat teh loba sebatas mata memandang, teu aya tungtungna, teu kaetang ku tungtung. Summa yaji'u malakul mauti alaihi salamu. Terus cenah di tengah-tengah malaikat rahmat datang malaikat maut. Jadi malaikat rahmat heula nu sumping Bu mere pangbubungah ka urang. Tah ieu kain kapan keur anjeun, tah ieu minyak wangi keur anjeun. Saur ibu teh pan kain kapan mah disadiakeun ku urang nya punya. Kadang-kadang kayak kain kapan di masjid anu geus tahun-tahun, kadang-kadang masih kain kapan teh eta oge sih Bu kedah diperhatoskeun nya. Da itu yang dihadapi teh manusia yang sudah jadi mayit. Kain kapan nu geus aya di masjid anu geus mang tahun-tahun nu geus rupana geus teu pararuh. Terus pas diamparkeun bau haput, bau cucungu. Nya nya. Sabab naon tidak terawat. Maka usahakan kain kapan itu jangan dipakai, kasihan juga sebagai penghormatan kepada seorang manusia. Akhirnya berhadapan yang presiden wae make baju alus. Ku Allah dianjurkan pakai kain kapan yang terbaik. Kain kapan yang terbaik itu dalam artian lain kudu tina sutra. Da tina sutra mah leueur make naoge. Maka kesepakatan ulama kain kapannya pakai kain kapan tina katun. Ameh naon? Ameh seseg. Gitu nya Bu. Ameh seseg. Walaupun warna tidak menentukan harus warna putih mangga. Warna coklat mangga, asal bersih jeung sehat. Gitu Bu. Sabab nalika sim kuring nuju di Mekah hayang apal, da emang kun payakun Bu. Ada keanehan teh. Sur abdi teh kasih akona. Pak, ieu teh kumaha? Unggal salat jenazah. Salat zuhur. Kita salat jenazah ya Bu ya, diajakan gitu. Ngilu salat jenazah orang teh. Salat asar ngilu salat. Tiap salat pasti ada salat jenazah. Mantap sur abdi teh, aya kitu mayit unggal salat di dieu. Da can ningali kitu nya. Ujug ngabring Bu, aya 4 mobil. Aya 4 mobil, sa mobilna aya kana 4 jenazah. Keluar tina lawang eta Bu, tina kamar eta. Nah ieu ku Allah dibuktikan tah ieu meureun mayit teh loba matak diajak salat teh. Jadi setiap orang yang mati dari manapun pasti ingin dibawa ke Masjidil Haram. Rek kumaha teu seueur gitu nya banyak. Nah itu ditinggali kain kapanna teh nu bodas Bu. Coklat, biru, abu, hideung gitu. Di urang jigana lamun kain kapan diganti ku biru dongker jadi fitnah oge. Ya, atau ku hideung jadi fitnah oge gitu. Sana di urang mah biasa ku bodas. Padahal tidak ada hadis yang menganjurkan warna putih. Cuma ameh putih bersih gitu, katingalina gitu ya Bu ya. Dan orang Bandungan zaman tos diibakan terus di kain kapanan jigana teh seger gitu. Tapi di balik eta ngapeun henteu nya da di talian. Nah, itu mah tos jadi syar'i ya Bu ya, tos jadi syariat gitu. Ngan Rasul suka mencintai warna putih. Rasul dina acukna ge mencintai warna putih. Mata lamun ibu di Mekah tara aya nu make pink gitu ya Bu ya. Tara aya nu pake nganggo bidong, warna acuk teh hideung jeung bodas we.
Gitu Bu, pamit hideung bodas, pamit hideung bodas. Tapi salahkah ketika kita memakai baju biru? Tidak salah. Kenapa? Karena Rasul memakai baju putih itu tidak merupakan syar'i. Ayah khobariyah, ada insaiyah. Khobariyah mah cuma berita, tapi kalau insaiyah itu jadi hukum, jadi tuntutan. Ya hukum sunat, ini hukum wajib, ya hukum makruh, ini hukum mubah misalkan ya. Nah, dalam hal warna putih, Rasul cinta pada warna putih, tidak ada satu hadis pun yang menerangkan wajib atau sunat gitu ya. Tapi hanya khobariyah saja, cuma berita saja. Etama Rasul resep baju putih, orang mah bade resep bade teu mangga. Gitu Bu, cik urang teh lamun make baju bodas lalai teh asa geuneuh, jadi teu pede gitu nya punya. Akhirna teu dianggok mangga. Tapi lamun di Mekah batur bodas, urang bodas teh asa cahayaan, ya itulah karena lingkungan yang ada, dan itu yang menunjukkan bahwa itu tidak insaiyah, tidak jadi syar'i Bu ya. Nah inilah malaikat datang biadul wujuh dengan muka yang putih ka'anna wujuhahum samsu, seperti matahari. Mahum kafanun min akfanil jannah wa hanutun min hanutil jannah hatta yajlisu minhu mudal basar. Sumaya jumalakul maut, datanglah malaikat maut alaihi salam hatta yajlisa inda ra'sahu. Malaikat maut teh calikna teh digedengeun mastaka urang anu ku keluarga keur ditalkinan. Gitu ya Bu ya. Payaqulu, maka malaikat maut nyarios digana indah Bu. Ketika malaikat pasumping lain pikasieun jeung diriung ku malaikat rahmat gitu nya Bu nya, jeung diarupahan gitu. Pas malaikat maut nyarioskeun ayatuhan nafsut thayyibatu, wahai jiwa yang baik. Nah, gitu Bu. Wahai jiwa yang baik, ukhruji ila magfiratin wa ridwanin, pek anjeun kaluar boro ridho Allah jeung boro magfirah Allah telah menjemput Anda. Itulah pamidi disebutkeun tatanazzalu alaihim malaikah, datang malaikat alla tahab wala tahjanu, ulah sieun ulah sedih. Kumaha kalimat di dieu mah kaluar anjeun ila magfiratin minallahi wa ridwanin, itu sambut magfirah Allah dan ridho Allah. Qala, maka dia berkata patah rujuk tasilu kama tasilul fitratu min fisikoi gitu. Maka mengalirlah ruh kita keluar seperti keluarnya mengalir air dari wadah air. Jadi teu karasa naon gitulah Bu ya. Indah, bagus gitu. Ngan air Rasulullah bisi ibu tuh maros deui. Air Rasul atuh nalika sakaratul maut dia mengatakan pada Siti Aisyah, wahai Aisyah, dahsyatnya sakaratul maut. Gitu ya. Jadi dahsyat tersebut bisa terjadi dahsyat sangat menyakitkan dan bisa dahsyat juga sangat indah dan sangat nikmat. Gitu. Tergantung pada orang yang menerimanya. Tapi lamun jaminu istiqomah, bagi orang yang istiqomah maka akan terjadi malaikat yang tadi. Eta cenah kain kapan kan disayugikeun orang kain kapan untuk membungkus roh. Dan untuk kita kain kapan untuk membungkus jasad. Ruhnya sudah nyampe pada Allah, jasadnya belum nyampe pada Allah. Dan jasadnya can dikuburkan. Ketika jasad akan dikuburkan, maka Allah memerintah kepada malaikat satukan lagi ruh dengan jasadnya, karena sekarang akan ditanya. Hijikeun Bu, nu ditaros ruhnya. Sampai nalika menjawab, maka bertanyalah, siapa engkau? Kata ruh teh cenah gitu Bu. Engkau selalu menjawab pertanyaan dari malaikat yang mengadili. Ana amalun salihun, saya adalah amal soleh. Didinya ngajerit Bu, ngajerit namun apal kieu pasti kuring terek ngajadikeun amal soleh nomor 1. Moal erek gugah sebelum saya sholat tahajud.
gitulah istilahna teh. Moal rek kudang subuh samemeh tahajud dilaksanakeun, jadi erek kudang tanginas. Moal waka ka dapur samemeh kuring indit ka masjid gitu ya. Moal ngalakukeun nanaon samemeh saya memperhatikan kebutuhan suami saya, kebutuhan anak saya. Nah sapertos itu Bu ya. Oke. Dicaroskeun anak amalun salihun. Ayeuna urang mah ayeuna matak saur hadis mah bersahabat dengan apa? Bersahabat dengan amal soleh, bersahabat dengan keluarga, bersahabat dengan harta. Ngan harta iraha cenah pamitanana ti diri orang, harta mah pamitanana di mana orang geus gering. Dibere naon wae oge geus teu asup. Kaituna cai-cai acan ge geus teu abus. Lamun jami geus teu abus cai sababaraha jinten nya pasti kaituna maot. Jadi harta geus pamitan ketika kita sakit. Harta manumpu keneh, urang mah geus teu butuh ku eta harta. Amin. Baraya cenah Bu, dulur gitu ya. Baraya ngan bisa nganterkeun nepikeun ka kuburan, lain alam kubur. Nepikeun ka kuburan. Matak nalika urang nganterkeun nepi ka kuburan, jangan salah paham dan jangan mengartikan hadis secara zahiri. Rek ditungguan 3 poe 3 peuting. Ditarunguan Bu, dikiriman ngaos misalkan gitu ya Bu ya. Padahal alam sudah berbeda. Amih naon ditungguan 3 poe 3 peuting, amih teu ditanya-tanya ku malaikat. Atanapi nalika ditanya malaikat kuring masih keneh aya di dinya. Kenapa ada pengertian seperti itu? Ini hadis Bu. Tapi kita jangan sampai nalika malaikat nalika orang dikuburkeun maka kembalilah keluarganya, maka dia ditanya hatta qur'ani al yasma'a qur'ani alihim, terdengar suara sandal keluarga teh baralik. Kabayang teh Bu? Keluarga arwi deui cek manehna tah keluarga cenah geus baralik. Eta sendal lagi kadangu sing kalau toprak baralikna gitu. Matak aya jami di Singajaya Garut Bu, saminggu ditarungguan ameh teu ditanya ku malaikat. Emang malaikat bisa diutah itu kurang? Bu, nggak bisa. Malaikat itu perintah Allah gitu. Tuh aya manusia datang cenah karek maut, jeung geura tanyakeun kumaha kabarna. Cing Bu, kira-kira kabar orang subhanallah oge sieun oge gitu ya. Itu. Terus pamiati nahnu aulia ukum, kami anu nang payungan aranjeun kabeh fil hayati dunya dina kahirupan dunya wal akhirah jeung kahirupan akhirat. Bumi ini punya Allah Bu. Rek jadi makhluk bumi, makhluk langit, kabehanna punya Allah. Tapi yang terkenal dikenal di langit artinya dikenal di Allah, dikenal di malaikat. Kalau dikenal di bumi, dikenal dengan makhluk kita. Seperti Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu dari suku Qoran, ya Bu ya. Imam Bukhari dari suku Bukhara. Abu Dar Al-Ghifari dari suku Ghifar. Gitu ya. Sehingga dari suku ini mewarnai Islam, dari suku ini mewarnai Islam, suku ini mewarnai Islam. Bayangan untuk kita harusnya kita suku Sunda. Islam itu diwarnai oleh suku Sunda. Datang suku Jawa, Islam itu diwarnai oleh suku Jawa. Datang Batak, Islam itu diwarnai oleh suku Batak. Jigana kabeh suku al-Islami karena Islam mewarnai di sana. Makanya itulah Rasul memberikan contoh, Allah memberikan contoh, keluarlah generasi-generasi dari berbagai kampung, dari berbagai negeri, dari berbagai suku. Gitu Bu, dari berbagai suku. Pami orang calik di bumi Allah terkenal di bumi, semoga terkenal di bumi dan terkenal di langit. Tapi terkenal di bumi mah tong jadi tujuan baik teu wau jelema ka urang oge. Nu penting mah urang dikenal oleh malaikat dan dikenal oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Bu ya. Aya dikenal di bumi mah bisi ngajadikeun sombong. Da geuring sok aya jelema sahan teu wawuh ka kuring. Kuring atuh wali kota Bandung. Nah,
Kuring atuh gubernur Jawa Barat, kuring atuh presiden sombong kan ya Bu. Nepikeun ka urang ge papaing jeung manehanna teh meni asa bangga. Name masa salaman jeung wali kota. Kan gitu ya Bu ya. Ya dulu mah gitu. Asa aneh aya wali kota teh ayeuna mah sering pendak Bu. Sareng wali kota teh asa biasa-biasa wae gitu. Asa biasa-biasa wae. Sareng presiden asa biasa abi maklim sasalaman. Emang teu kenging deui nya Bu nya. Nah, ketika dia datang ke sana. Nah itu Bu. Jadi Uwais Al-Qarni mah terkenal di langit, tidak terkenal di bumi. Karena apa terkenalnya di langit Uwais? Sanes karena ngagendong. Ya. Karena birrul walidain. Ya. Karena birrul walidain, nah ieu ngagendong, nah ngaibakan gitulah. Itu pamijudona leres tuh, ngagendong ibuna, gitu ya. Itu Uwais Al-Qarni nepikeun ka sagala panyuhunkeun ti ibuna diladosan. Ya, sagala panyuhunkeun ti ibuna imah keur tolak ukur kita ada di mana lah gitu. Diladosan pamenta terakhir hayang ibadah haji. Uwais Al-Qarni dari orang Yaman ya, dari orang Yaman. Naik kapal wae cenah sabaraha 2 jam gitu. Dari Yaman ka ditu teh gitu ka Mekah gitu. Wes mama asa hayang ibadah haji mun bahasa orang gitu. Mah hayang ibadah haji mikir si Wes teh kumaha tuh ngakodna. Sabaraha bulan nepikeun ka ditu kan gitunya Bu. Mun orang mah jigana menta mikir we atuh mah barang penta teh nu bener. Kan orang mah kitu. Di mana orang mampu, da mau mampu kan gitu pastina oge gitu Bu. Lamun aya pamenta tinu jadi sepuh di luar kemampuan kita. Ari Uwais mah mikir kudu digendong tapi kumaha supaya badan orang kuat. Supaya badan orang kuat maka nu digendong naon anak sapi. Anak sapi leutik dibawa ka luhur gunung teu sina leumpang digendong. Mata karek kumaha disebut nu gelo ku jelema dia, ku jalmi gitu kan. Uwais sudah mulai gila. Kenapa? Anak sapi digendong ka luhur gunung unggal isuk-isuk. Beuki gede, beuki berat. Kan gitu. Tapi setelah berat karena Allah bisa, karena biasa gitu ya Bu ya. Bisanya enak mah udah biasa ngagendong, saya mah pekerja berat jadi hampang we. Beda jeung ibu-ibu nu tara gawe. Karek nya kau susuk saeutik wae oge geus dijeregen. Sing kasemprot minyak kan gitu Bu. Biasa da mah tukang bala-bala geuning dina YouTube nya Bu. Goreng bala-bala dicepengan ku panangan tapi sekilas gitu. Tapi sekilas Bu. Itu sekilas mah mah kuateun gitu. Karena apa? Biasa kerja. Mata kalau ibu milih minantu tinggal yang biasa gawe jeung nu teu biasa gawe. Da beda Bu. Urang mah nyetrika anu satumpuk oge sakedeung gitu. Pake ku pembantu lah Gusti, asa mending ku urang daripada ku eta, meni lila kan gitu ya. Karena mungkin tidak biasa kerja. Nah, Uwais sudah biasa. Karena sudah biasa disangeman ka ibuna, Bu hayu urang angkat. Nah, gitu ya. Sampai tidak ketemu dengan Rasulullah kan Uwais. Makanya tidak disebut sebagai sahabat Nabi. Kenapa? Yang namanya sahabat itu sejaman dan bertemu dan mati dalam keadaan Islam. Dalam sejarah disebutkan ketika dia mendatangi Rasulullah, ternyata Rasul lagi tidak ada, hanya bertemu dengan Siti Aisyah katanya gitu Bu. Karena terpenaknya disebut sebagai sahabat Nabi. Tapi walaupun tidak bertemu, Rasulullah uninya pisan bahwa Uwais itu orang soleh, orang birrul walidain. Di mana papanggih henteu berterang nyati Allah di pasian terang. Matak diwartosan ka Umar bin Khattab. Wahai Umar, ketika saat itu ke mun hiji waktu anjeun papanggih di kota Mekah jeung orang Yaman muarana Uwais Al-Qarni dina patuanganna aya tanda di jiga tina duit non Bu? Duit bengong. Nah, jika kitu Bu dina hadisna menta doa ka anjeunna.
saur Rasul teh minta pangdoakeun keur diri anjeun ka anjeunna sabab doa manehna nu selalu dikabulkeun ku Allah. Mata ku Umar, ketika Umar pada saat itu sudah jadi khalifah, tiap aya nu ti Yaman ditaros, Anda dari Yaman? Iya. Kenal nggak dengan Uwais Al-Qarni? Tidak. Datang tidak, bubuhan tidak dikenal di bumi. Aya we tetanggina. Ada katanya tetangga saya, tapi dia sedang ada di perjalanan untuk menuju ke sini. Tepang we jeung Umar bin Khattab. Gitu ya, Bu ya. Terkena di langit, tak terkena di bumi. Dan gambaran untuk kita agar kita terkena di langit walau tidak terkena di bumi, tuturkeun jejak Uwais, birrul walidain, berbuat baik terhadap orang tua walaupun orang tua sudah tidak ada. Kumaha carana doakeun dia, sambungkan silaturahmi dengan saudara-saudaranya, dengan hande tolannya, ulah nepikeun ka pareumeuh obor, putus silaturahmi. Ayeuna mah aya budakna baheula mah tara nganjang, ayeuna mah sok nganjang saenggeus indungna maot. Nah itu teh satu silaturahmi kita terhadap orang tua. Lanjutkan kebiasaan baik dia. Mun ibu sok ngaji, tuturkeun ku anakna jadi ahli pangajian. Mun ibu sok tahajud, tuturkeun ku anakna jadi ahli tahajud. Nah itulah silaturahmi setelah orang tua meninggal dunia. Gitu Bu ya. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, kami anu nang payungan aranjeun dina kahirupan dunya wal akhirah. Walakum biha ma tastahi anfusukum walakum biha ma tad'un. Kabeh nu ku anjeun dipikahayang aya jeung kabeh anu ku anjeun dipiharep kukuring geus disayugikeun hayang naon Bu di alam akhirat ya ku Allah disebatkeun gitu. Nuzulan min ghafurur rahim eta mah cenah pamasihan nu diturunkeun min ghafurur rahim ti Allah anu maha panghampura jeung nu maha asih. Tadi kalimat ghafurur rahim teh kitu Bu, urang ge ulah sombong nya da urang mah amalna loba. Mata aya hadis kenapa engkau dimasukkan surga? Ya wallahu alam si hadis ini ya, karena ada keterangan jelema nu geus abu surga mah moal dijahit deui tina seunana. Karena apa? Karena ada hisab. Makanya di penghisaban dalam hisab anjeun bisa abus. Jadi mun ditinggali mah meureun amal soleh, amal baikna asal leuwih loba gitu. Yang layak untuk jadi ahli surga, tapi ku Allah ditaroskeun kamu untuk syarat masuk surga karena apa? Diamali karena amalku. Maka ada perintah ti Allah tong dijadikeun heula abus ka surga. Masukkan dulu ke neraka karena dia merasa sombong dengan amal yang dia sandang. Itu Bu ya. Jadi karena naon atuh segala kapenak Ghafurur Rahim. Di Pangeran anu Maha Pengampun, Pangeran anu Maha Asih. Waman ahsanu qaulan. Nah, ieu Bu, teu aya deui ucapan nu leuwih hade mimman da'a ilallah wa amila sholihan, tibatan jami nu ngajak ibadah ka Allah jeung amal saleh. Ibu tidak jadi dai-nya, tapi cerewet di imah. Kabudak dina waktu subuh, kabudak kudu rajin tadarus, cerewet gitu nya punya. Abdi ge cerewet Bu. Mata cek si raja lamun poe Minggu, raja mah teu kudu kapiade. Sabab non ti subuh-subuh geus narima ceramah ibu. Sabab orang terus diseuseuleuan gitu, lain diseuseuleuan Bu, dipapatahan gitu ya. Namun budak kasiangan salatna, bayangkeun abu sakola kasiangan 5 menit geus disangsi gitu. Bahkan gerbang ditutup. Iya kaberangan setengah jam ka Allah teu ngarasa era. Lamun salatna jam 4 ternyata datang waktuna jam 4 salatna jam 5 kurang saparapat. Urang teh asa teu kaberangan. Jeung eta lain budak leutik wae loba ibu-ibu bapak-bapak. Ya. Nah itu mata kurang cerewet we di bumi Bu, bade ka saha wae oge. Wios we da engke bakal nerap dina otakna. Bakal nerap. Mun ayeuna misalna teh budak urang teh nya kahayang mah mun istri jadi pemudi, mun pameget jadi pemuda, sok atuh paheuyeuh-heuyeuh kahayang urang kitu.
Tapi lamun orang cerewet nalika orang geus pupus bisa kejadian si anak itu baru mendengar apa yang ada dalam memorinya gitu Bu. Jadi di ucapan anu leuwih hade saur Allah tibatan ucapan da'a ilallah wa amila sholihan jeung ngajak amal soleh gitu Bu. Wa qala innani minal muslimin dan kurima kewajiban sabab kurima orang muslim lamun lain orang muslim memuarek ngomong gitu gitu. Wala tastawil hasanatu wala sayi'ah jeung teu sarua jama anu hade jeung jama anu goreng maka lakukan tolak cenah nu goreng geutik kudu alus gitu Bu. Saana mun orang berhadapan jeung jami anu goreng terus dihadapi dengan hati baik itu bisa berhasil dakwah kita. Contohna Ali bin Abi Thalib Bu, terakhirnya Bu, sana terus jam genep. Terakhir Ali bin Abi Thalib kehilangan baju besi. Baju besi itu jatuh tina ontakna, dicanak oleh orang Nasrani. Dina keterangan nusanes orang Nasrani, keterangan nusanes orang Yahudi. Penting Nasrani Yahudi dia bukan orang Muslim. Nalika dicanak kapenak hiji waktu Ali bin Abi Thalib eta baju besi saya tahu benar gitu. Akhirnya ditaroskeun ka anjeunna ini baju saya. Cek orang Yahudi gitu. Ini baju saya. Akhirnya Ali minta datang ke pengadilan. Padahal Ali sebagai Amirul Mukminin pada saat itu. Kan Khulafaur Rasyidin teh saha? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yang terakhir Ali. Ali sedang memimpin pada saat itu. Sumpinglah ke pengadilan. Dua nama jeung anu diadili gitu. Dan mengatakan kata Ali, ini baju besi saya. Yang mengadili namanya Syureh. Ya, yang mengadili namanya Syureh. Dia orang Muslim, orang Islam. Tapi narosela ke Ali, keheula Ali, memang diadili ya. Saya ingin tanya dulu, adakah saksi dari pihak Anda yang tahu bahwa ini baju besi Anda? Kata Ali bin Abi Thalib, tidak ada, kecuali anak saya dan pembantu saya. Ejek pengadilan teu sah cenah. Mun anak pasti bakal mangmenangkeun bapakna. Mun pembantu bakal mangmenangkeun dununganana. Nu lain aya teu aya. Akhirnya langsung diputuskeun ku Sureh sebagai hakim yang mengadili. Teu bisa cenah. Angger we baju besi teh ieu teh milikna orang Yahudi, bubar we. Ali teuneg-teuneg Bu walaupun dia sebagai presiden. Ngan saenggeus bubar ngagerentos dina hatena anger we hate leutik mengaku si orang Yahudi teh da ieu teh baju besi Ali lain baju besi saya ambil ketika dia jatuh dari ontanya. Mikir kumanehna teh padahal mahnya itu teh Amirul Mukminin diadili ku seorang pengadilan bawahan dia. Lamun mah eta yang mengadili kudu dipecat Ali mampu pecat we cek presiden teh kan gitunya Bu, babari pisan. Nah, eta mah tuh kepemimpinan Firaun nya. Nah, pecat gitu Bu. Hukum mati, penjara gitu. Itu Firaun Bu, seperti itu. Tapi Haliman teh kitu, mata ngagertes dina hatena. Benernya cenah eta seorang pemimpin tidak mampu menjatuhkan sanksi kepada orang yang mengadili menangkan orang. Akhirnya abus deui ka imah Bu, bisa ka bumi, ka kantor Bu, ka pengadilan dan menceritakan kenapa saya mau masuk Islam. Kata Ji cenah ku sifat pemimpin anu sapertos ieu sesuai dengan Al-Qur'an. Saksikan hari ini saya mengucapkan 2 kalimat syahadah. Mata idfa tolak jami anu berlaku kasar sayi'ah kuno hade insyaallah ke bakal kagentosan bakal katarik eta lumina bunut ya sangga-sanggakeun. Mudah-mudahan jadi hidayah inayah taufik kanggo urang sadayana jadi imam. Allahu ya'udzu bi'aidina ila ma fihi khairul lil islami wal muslimin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.
Video na yung dito